Sakedik banyak sadacan memasuki karena naon karena apa itu kajian tafsir Quran ya terjemah Quran orang bahasa tawasul banyak tawasul ay tawasul teh artinya teh wasilah ya wasilah memang di lain pihak ada yang mengharamkan tawasul ya tapi saya pelajari Pak maaf maaf saya pernah diundang pengajian maaf kalau di sini ada apa ya salah satu organisasi kita ya yang yang ada khususnya di Indonesia yaitu Persatuan Persis ya. Pernah saya diundang Pak oleh pengajian Persis karena pada dasarnya saya tidak mengedepankan saya itu apa gitu ya. Organisasi mana yang saya pegang. Kalau saya terus terang Pak, secara pribadi ya saya tidak mengedepankan masalah itu. Yang saya perhatikan atau yang saya sikapi dari siapapun yang terpenting akidahnya sama. Tapi kade akidahnya kan akidah orang mah akidah Asy'ariyah. Kade bisi akidah Wahabi, kok mau akidah Syiah itu mah sesat dan menyesatkan. Kade Pak, hati-hati akidah pun tersebarannya kurang mah akidahna ngau akidah Asy'ariyah. Itu yang diambil adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang menjadi fundamennya itu adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu artinya bahwa kita senantiasa ada di Al-Quran dan Al-Hadis ya itu namanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tawasul kata orang-orang persatuan itu hukumnya haram. Itu. Kemudian saya perhatikan dan saya tanyakan, memang sejauh mana haramnya? Nah, ternyata tawasul yang diharamkan oleh persatuan itu adalah tawasul seperti orang memohon datang ke kuburan, ya, sekalipun kuburan orang tua, apalagi kuburan para wali. Kemudian kita memohon kepada apa yang ada di dalam kuburan tersebut. Nah, tawasul seperti itu jelas hukumnya haram. Tapi kalau tawasul, Pak, kita istilah bahasa Sunda mah ngalap barokah. Ya, kita datang ke kuburan orang tua, kita datang ke kuburan para wali, ya. Kemudian di situ kita berdoa kepada Allah kan, tetap berdoa kepada Allah dan tidak ada urusan sama sekali dengan apa yang ada di dalam kuburan kecuali kita memberikan apresiasi. Contoh, kita datang ke kuburan orang tua atau kita kedorong karena orang tualah satu-satunya yang telah mengurus kita dari kecil sampai besar. Ya, maka dengan itulah kita seolah-olah naon ayah rasa rumah sakit itu kakolo. Itu kan mana dina doa anake Robbir hamhuma kama robbayani sogiro. Itu kan surat apa tuh Al-Isra ayat ayat 24. Ya, kita diperintahkan oleh Allah Robbir hamhuma kama robbayani sogiro. Nah, ya Allah, itu kan berikanlah kasih sayang kepada mereka sebagaimana mereka telah menyayangi ku di waktu kecil. Itu kan. Maka kade Pak, Allah Subhanahu wa taala itu sayang kepada kita tuh dengan dititipkan dengan adanya kasih sayang orang tua. Nah, orang datang ke kuburan, sanes hateuna orang nyuhunkeun kanu di lebat kuburan. Tapi orang justru memberikan apresiasi karena mereka lah yang sudah berjasa di tengah-tengah kehidupan kita. Lalu kita datang pamanah ke kuburan para wali sama ya Pak. Orang datang ke kuburan para wali ge sanes hartina orang kaya nyuhunkeun ka naon para wali sekalipun Sultanul Aulia itu kan Raja Nawali Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani Qaddasallahu sirranur. Kita tidak meminta kepada beliau. Kita mah hanya mengalap berkah. Selebihnya di situ kita mengidolakan mereka-mereka yang semasa hidupnya bukan memikirkan tentang pribadinya, tapi memikirkan tentang agama sehingga mereka meninggal dalam keadaan syahid. Mereka meninggal dalam keadaan mulia. Nah, maka kita seolah-olah belajar. Kita berharap kepada Allah, ya Allah, jadikanlah kami ini
Mudah-mudahan dengan kami berziarah kepada mereka, Allah jadikan kita seperti beliau, seperti mereka. Amin ya robbal alamin. Karena sudah dipastikan hadirin sekalian bahwa kehidupan para ulama, para wali, hidupnya bukan memikirkan tentang urusan perut, tentang urusan dunia, tapi yang dipikirkan adalah akhirat, yang dipikirkan umat bukan pribadi. Yang dipikirkan hanya Allah dan Allah terus, agama dan agama terus. Sehingga bagaimana supaya semua umat manusia bisa bertauhid, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka meninggal dalam keadaan mulia. Kita datang untuk memberikan apresiasi, ya. Nah, selain daripada itu hadirin, udah kita mah nggak ada niat yang lain. Tain nu jadi haram nate abi mah hayang ziarah ka mana tuh pamijahan ti Sugan we dagang babari gitu kan. Iya budak geus gede meusan 30 tahun can boga jodoh. Rek ziarah ka Bali Songo. Sugana dibabarikeun menang jodoh. Nah itu nu salah eta, Pak. Padahal sebenarnya punten, Pak. Tanpa ku urang ayeuna di apa diminta pun gitu kan. Allah tahu kalau memang kita berangkat untuk berziarah itu dengan tujuannya lillahi ta'ala. Dah pasti Pak buah burung ayah barokah nak kade. Terutama Nabi menjaminkan begini, manzaro aliman pakaan nama zaron. Barang siapa yang menziarahi para ulama, orang yang berilmu, kapasitasnya seperti para wali dan lain sebagainya, pakaan nama zaroni, maka seolah-olah orang ini telah berziarah kepadaku. Ziarah ke mana Pak? Kamadinah al Munawwaroh, Karodoh. Tuh, orang ziarah ke para wali teh deh Pak. Nye, mana orang peperiheun atuh, gitu kan? Ziarah ke Madinah encan sakali ge seuseut. Cik atuh orang ziarah-ziarah ka saha? Ka para wali. Tapi kade samemeh eta orang kedah belajar heula manapun tanpa awal mulana Nabi melarang ziarah. Ya, dalam redaksi hadisnya Nabi melarang. Kade teu meunang berziarah rajin kabeh. Tapi lamun ziarah dengan tujuan tadi teh satu orang demi tadabur, ya. Tadabur, tapakur, geningan ya Allah. Orang hoyong maut seperti para wali maut nage ya Allah. Dimuliakeun lain sakadar dimuliakeun ku Allah. Semua manusia berbondong-bondong datang untuk memberikan apresiasi. Jadi tadabur kanggo urang tajul pelajaran. Maka kumarga sakitu lamun urang niatna sapatos kitu, tawasul sapatos kitu, mangga kadinya. Adapun patawasul seperti kita dengan rangkaian kalimat-kalimat ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi, itu kan kalimat tawasul. Kemudian summa ila arwahi abaihi wa ummatihi wa ikhwanihi. Pertama kita tawasul kepada Nabi, dua kita tawasul kepada Nabi Adam, kemudian kepada para malaikat, ya terutama malaikat yang 10, malaikatul muqarrabun, Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, wa Nakir, Waqibatin, Malik, Ridwan. Kemudian kita tawasul kepada sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Kemudian kepada para alimil ulama, para mujtahid seperti Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Maliki, Hambali, itu kan imam mujtahid, ya, dan semuanya imam mujtahid. Kemudian kita kepada siapa? Kepada guru-guru kita yang sudah mendidik kita, memberikan ilmu kepada kita. Lalu tidak lupa disertakan kita mendoakan kepada orang tua, sampai akhirnya kita mendoakan kepada segenap muslimin muslimat yang sudah ada di alam kubur. Punten Pak, tawasul seperti kieu itu adalah kita artinya memberikan apresiasi kepada mereka. Jadi lain hartina orang muntang tulung ke aranjeunna naudzubillah min dari salah itu. Ya, salah lamun kitu jelas orang teu kenging tawasul. Sabab tawasul itu hukumna haram. Tapi lamun dengan tujuan tadi orang memberikan suatu apresiasi, coba perhatikan Quran surat apa itu? Al-Maidah. Quran surat Al-Maidah ayat 36. Dibuka dulu Pak, coba dibuka dulu. Al-Maidah 36.
Kita cari dalil tentang tawassul. Al-Maidah itu surat ke berapa, Pak? Surat ke-6 ya. Surat ke-6, surat ke-5. Surat ke-5 ayatnya 36, Pak. Apa bunyinya, Pak? 35-nya, maaf ya. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai segenap orang-orang yang mengaku iman. Punten Pak, kalimat ya ayyuhalladzina amanu ini hanya sapaan bagi siapa orang yang sudah mengaku iman. Artinya begini, kalau kita semua yang hadir di sini sudah menyatakan bahwa kita sebagai orang yang beriman, maka anggap firman Allah ini adalah khitobannya kepada kita. Nah, ini khitobannya Pak. Apa? Ditujukan nanti ke urang. Ya. Maka lamun orang tidak merasa bahwa ini kepada kita, hati-hati iman kita dipertanyakan. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai segenap orang-orang yang dirinya mengakui iman. Ittaqullaha. Ya. Satu, yang diserukan oleh Allah ittaqullaha, bahwa kamu harus menjadi orang yang takut kepada Allah, takwa kepada Allah. Takwa ini merupakan derajat yang paling tinggi, Pak kan ya. Takwa mah tidak ada ikatan ejeng masalah level orang tuh kumaha itu kan. Ya, atanapi tingkatan derajat orang teh upamana jabatan naon gitu kan teu aya. Ya, takwa ini mutlak untuk siapapun. Ya, untuk siapapun, dan dipastikan bahwa takwa ini adalah derajat yang paling tinggi di sisi Allah. Ya, insya Allah lain kali kita akan bahas tentang masalah keutamaan takwa. Nah, ittaqullah, yang diserukan oleh Allah yang pertama, kalian harus takwa kepada Allah. Yang kedua, wabtagu, dan carilah gitu kan, ilaihi, agar kita bisa sampai kepada Allah. Apa yang dicarinya? Al-wasilata. Wasilah. Wasilah teh tawasul teh sababiyah. Nah, punten Pak, kurang bahas saja tentang masalah wasilah. Jadi artinya kieu Pak, orang di mana hoyong sampai ke Allah teh sampai ke mana itu kan? Sabab punten-punten Pak, orang contoh sholat unggal dinten. Sholat orang tuh sampai ke mana? Sampai ke Allah tak acan. Sabab ayah nu sholat sampai nate ke pasar, ke pasir. Ye? Karena naon we nu dipika inget ku dirina teh teh sampai-sampai ke Allah sholat teh. Putar-putar nu dina otak we bungku. Sementara hati nanti sampai ke Gusti Allah. Maka kenapa ada hadis Nabi mengatakan as-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat itu adalah mi'rajnya orang yang beriman. Kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mi'rajnya adalah dari Masjidil Aqsa, di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu Isra-nya. Kemudian mi'rajnya dari Masjidil Aqsa ila Sidratul Muntaha. Itu mi'rajnya Nabi, Pak. Mi'rajnya Nabi. Nah, Nabi kan bawa oleh-oleh di mi'raj itu naon? Sholat. Sementara untuk umatnya, agar seseorang bisa sampai kepada Allah itu dengan sholat. Maka dalam Quran surat Toha ayat 14, aqimis sholata lidzikri.
Dirikan sholat itu untuk mengingat Allah. Nah, orang kan pasing inget ka dieu tah. Urang sholat terek eling ke Allah. Ai urang kalah ka sholatna inget ka mana wae berarti urang entos kaluar tina judul sholat. Ya, maka penting urang aya bimbingan sholat dimulai naon Pak? Dimulai ayeuna urang bagaimana makna sholat. Kade ulah salah sholat tuh kudu kahartos urang. Ya, kudu kahartos urang sholat. Nah, berbicara masalah wasilah, Pak. Berbicara masalah wasilah. Wasilah itu aya dua. Ya. Hiji wasilah teh artina orang kudu melaksanakan ibadah. Dalam tafsirannya begitu. Ibadah. Dengan ibadah inilah kita akan sampai kepada rahmat Allah. Papunten tadi. Orang berwasilah teh hayang dugi ka Allah teh anu mana itu kan? Dari orang hayang sampaikan kaningal nampak Allah mematiasa Pak. Nah, yang dicari oleh kita yang ada di diri pribadi Allah itu hanya tiga. Satu, rahmatnya Allah. Yang kedua, magfirahnya Allah. Yang ketiga, ridhonya Allah. Apa rahmat? Kasih sayang. Apa ridho? Itu ridho. Terus jadi bahasa nasional. Bapaknya ridho senangna Allah ka urang. Nomor katilu naon? Magfirah. No magfirah teh ampunanana Allah. Nah, Pak, lamun urang hirup ya, geus memiliki anu tilu tadi teh ya, maka dianggap urang tos jadi manusia yang berhasil. Dan ini sudah ditunjukkan oleh para nabi, para wali, para sahabat, para syuhada, orang-orang yang soleh. Mereka itu sudah mendapatkan tiga tadi. Rahmat, ridho, dan magfirah. Tah, punten. Wasilah di dia supaya sampai cek Allah wabtagu carilah ilahi agar kita sampai kepada Allah al-wasilah wasi. Nah, wasilah di sini bisa diartikan dalam penafsiran yang pertama adalah amal ibadah. Tak urang ke kade Pak teh nuju ngaji teh urang teh tujuan teh. Nuju berwasilah kade ulah salah. Ya. Urang itu ngaji itu nuju berwasilah. Naon margina karena dauhan Rasulullah SAW julu suka saatan pi majlisil ilmi khairum min ibadati sanati. Duduknya engkau di tempat ilmu, awas Bu, Pak, cuman duduk unggul. Komo lamun urang bari ngadangu kenana, nya, komo urang bari mikirna, komo bari urang jeung amal, kenana tos sabaraha apa pahala urang. Komo urang ditamahan jeung silatu rahmina, komo jeung bari mawa cain, komo jeung mawa cauna. Tos sabaraha pahalana. Urang kerek calik da unggul Pak kade. Tong main-main. Duduk urang duduk Masya Allah. Duduk nu di mahal kade. Duduk anu dihargai ku Allah. Ya, duduk anu bermartabat, duduk anu bergengsi. Kade Pak, coba pola pikir urang digenti. Lagi kadang-kadang jamil mencan kapikir Pak nyaman kene calik di mana? Di pos kamling. Beri kepepetkeun balak kenap teh geuningan. Mana pantes paranyang dengan teh gitu kan. Da kapepetkeun we balak kenap atuh da. Nya Masya Allah, tapi kadang-kadang orang ngangos naon. Calik di majelis ilmu karena can paham dia kan. Nya ya Allah, jeung babari tunduh di watakna teh. Leres teh Pak. Babari tunduh. Sampaikan ke aya opini kieu Pak, di mana aya nu hese bobo coba hadir ke majelis taklim. Insyaallah 5 menit tibra. Komo bari nyarane itu kan. Diuk di juru tereh teh. Komo nu ceramahna komo nu ceramahna tungkul we. Kartos Pak. Najar rempling bae sing goreng talibra nya. Nah itu. Mana punten Pak, tapi keun bae bari sarege sakit oge untung batur mah hese hayang saya di pengajian. Ngantong diniatan we wungkul kade. Bapak begitu keluar di rumah teh batur mah macakeun bismillahirrahmanirrahim ala Allah.
Itu kan doa kalau di rumah teh. Ieu mah bismika Allahumma ahya wa amu. Terus niat bener eta mah. Pantos datang ke masjid teh. Datang ke madrasah teh. Ai gek ari ker we gitu kan. Nah itu. Ya, entong diniatan tinggal. Tapi lamun bobonya alhamdulillah saking kunikmat gitu. Ya, mana punten Pak, disulap ku Allah lamun orang hadir karena majlis salim tenang we. Terus apa? Orang teh sini terbuka hutang gitu ya, pada datang ka imah mah, aduh orang teh panas di otak teh gitu kan. Dak keur ngaji mah ngadadak kok terus teh Pak. Karena orang fokus, ya lamun teu fokus banyak anggar we. Boro-boro ngaji nu lila, salat 5 menit gitu. Allahu akbar gitu kan, segala ketemu. Kamu ngaji lila. Imam mun fokus geus sok raos teh. Siru teh beban urang teh Pak. Naon margina disulap hatena naon supaya aya dina sakinah. Naon sakinah teh Pak? Sakinah teh naon? Sakinah teh tenang gitu kan. Itu dalam Quran surat Al-Fatah Pak. Walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanam ma'a imani. Itu kan? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Fatah ayat keempat bahwa Allah Subhanahu wa taala lah yang telah menurunkan sakinah. Walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang telah menurunkan sakinah, perasaan yang tenang. Kepada siapa? Kepada hatinya orang-orang yang beriman. Punten Pak, di mana letak hadirna eta ketenangan? Ternyata Masya Allah survei membuktikan ketika orang ayeuna majlis dikir, majlis taklim didinya lah orang hanyut aya dina sakinah. Naon tujuanana Allah memberikan sakinah? Liyazdadu imanan, supaya tambah-tambah iman anu aya di pribadina ma'a imanihim, sarta tambah-tambah keimanan nutosina di pribadina. Masya Allah. Maka ketika ayah seruan Pak di para alimil ulama, yuk Pak tingkatkan iman, cing punten. Sejauh iya enak orang usia tos sakieu umur orang. Kira-kira tos kapenak tak acan di mana orang kedah ningkatkan iman. Paratoskeun ku bapak enak di pabrik teu dibahas masalah iman. Terus Pak. Nya teu aya motivasi sama sekali nu aya ngobrolkeun tentang urusan dunia. Di buruan mah komo di bumi masalah hutang we jeung hutang apa dibahas. Komo di pos kamling ngobrol ngalor ngidul. Khusus orang hayang terpusat berpikir tentang Allah Subhanahu wa taala. Berzikir mengingat tentang Allah Subhanahu wa taala. Ternyata iwati orang hadir ke majelis taklim lah didinya orang fokus membahas tentang agama Allah, tentang firman Allah, tentang kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pantas ada hadis mengatakan begini Pak. Asyadun nasi adaban yaumal qiyamah man wasa'ahul umru walam yatlubul ilm. Orang yang paling dahsyat, manusia yang paling dahsyat siksaannya nanti di hari kiamat adalah mereka orang yang diberi oleh Allah umur yang panjang walam yatlubal ilma, tapi ia tidak mencari ilmu. Untung banyak orang ku Allah digupai tiasa hadir karena majelis taklim. Alhamdulillah. Tak iya Pak, orang kudu nyangu koneng deh gitu. Terus apa? Kudu nyangu koneng tuh orang teh. Kudu syukuran maksudnya teh. Alhamdulillah itu. Nya wawartos orang ka keluarga mah bapak teh alhamdulillah anu mah kejeng lineuk ka teh mun naon diajak pengajian teh alhamdulillah tuh. Udah gitu Pak. Wa amma bini mati rabbika sok obrolkeun ku bapak teh lain sombong kan ya kan sim mah alhamdulillah itu keur dibere daek hayang ngaji sok coba Pak obrolkeun gitu dalin ria ya kembali karena orang tujuannya sejak orang ngamalkeun karena wa amma bini mati rabbika ketika orang mendapatkan kenikmatan coba obrol gitu Pak.
Maka bersyukur orang alhamdulillah nu parantos dihadirkan ku Allah karena naon? Karena majlis taklim. Tapi pastikan Pak, orang hirup hayang menang rahmat Allah, ridho Allah, magfirah Allah teh teu cukup ku pengajian. Ngaji pun orang namanya sebatas naon Pak? Namanya sebatas pengetahuan. Artinya orang namanya sebatas teori. Mana amalkeun atuh orang tina hasil ngaji. Sabab tina berilmu teh orang bisa ratingna naik jadi mukminin, orang pun bisa jatuh menjadi munafiki. Naudzubillahi min dalik. Hati-hati Pak. Ya, hati-hati. Kapungkur ketika zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Banyak orang yang sudah tahu tentang siapa Muhammad. Banyak orang yang sudah yakin apa yang dibawa oleh Muhammad. Tapi Masya Allah, setelah mereka tahu, bukannya mengikuti, bukannya menyertai Nabi, malah yang ada melawan Nabi. Akhirnya menjadi naon Pak? Menjadi munafik. Orang ya hati-hati Pak. Ketika ina orang ku Allah Subhanahu wa taala dilimpahan barokah-barokah ilmu, tapi tematak ngajadikeun suatu perubahan ka orang, hati-hati. Manizdada ilman walam yazdad hudan ila bu'dam minallah. Barang siapa yang tambah ilmunya tapi tidak tambah menjadi petunjuk untuk kehidupannya, maka kecuali orang ini hanya tambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah. Maka muncul kenapa ada munafik, ke depan ada pasek. Mana munafik? Munafik teh beungeut yang hareup ati mungkir eta munafik. Tapi lamun pasek, kumaha pasek Pak? Pasek itu dina perilakuna melakukan sebuah kesalahan tapi hati nama nyaho eta teh salah. Jadi manehana teh nyaho ngan api-api teu nyaho. Tah eta teh naon namina teh? Pasek. Pasekon ngobrol sak tukang bas kira Pak. Aya pasekon kumaha? Bengkok di mana terus teh? Pasekon teh naon? Berbentuk siku kan letter L kan? Dok pertoskeun pasekon. Di mana-mana ki pasekon mah bengkok kok. Mana kade nu pasek teh bengkok teu lurus ka Allah. Aya panyakit fi qulubihim marad. Nah, tafsiran yang kedua, Pak, tentang wasilah. Kalau tadi wasilah dimaknaan dengan penafsiran adalah amal soleh. Naon we pala amal solehnya? Urang sae ka ibu rama, sae ka guru, sae ka tatangga, puasana, zakatna, hajina, zikirna, baca Qur'ana dan lain sebagainya, itu merupakan amal soleh yang mengantarkan kita kepada ridhonya Allah, rahmatnya Allah, dan magfirahnya Allah. Ya. Maka orang pastikan, orang kedah aya tina amal soleh eta. Barulah itu yang dikatakan daripada wasilah, sehingga pada akhirnya kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Pak, wasilah dengan diartikan atau ditafsirkan dengan makna guru, Pak. Wasilah. Ya. Saha guru teh nudi gugu jeung nudi tiru gitu kan, singkatan gitu kan guru teh nu digugu jeung nu ditiru. Sahabu saha Pak maha guru urang? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi teu aya maka aya gentosna saha? Para sahabat teu aya maka saha gentosna? Para tabi'in. Ya, maka disitulah kumpul saha Pak? Alimil ulama. Ya. Nah, kade alimil ulama muncul urang mah ustad, kiai, ajengan etalah Pak wasilah urang. Nu nyampaikeun ka urang, anu nuduhkeun ka urang jeung nu nganterkeun ka urang kade Pak. Maka cari ku urang guru anu memiliki dua kriteria. Mana mampu nuduhkeun jeung mampu nganterkeun. Cobi urang ngadamel naon Pak? Perumpamaan. Sim kuring nuju di jalan.
bade dongkap ke masjid atawa bin da kumargi sim kuring naon masih keneh enggal teh kan can kantos kadi tak naroskeun di jalan teh punten rupi masjid atawa bin teh palih mana cek eta jalmi tuh palih ditu kayak lurus belok kiri kadua sim kuring naroskeun ka hiji jalmi deui punten mana ari masjid atawa bin teh oh mangga yuk sang abi ku abi jajabkeun itu cik punten ku bapak sadayana pandileikeun kira-kira orang lebih merenah karena hati orang lebih bangga ke orang guru nu mana pak nu ka hiji nu kadua anu nuduhkeun jeung anu nganterkeun maka cari guru lain sebatas sungkul ngomong tapi mampu jeung mengamalkan eta teh guru anu nuduhkeun jeung anu nganter maka hadirin sadayana di dieu urang kedah benar-benar keayaan teu sagawayah urang bade berguru teh pada puktosna geuningan ulama teh aya dua aya ulama ul akhirah aya ulama ussu mana ulamul akhirah ulama ul akhirah ulama anu tampil di tengah-tengah masyarakat yang bukan mencari urusan dunia isi perut dan lain sebagainya tapi yang dipikirkan adalah bagaimana umat supaya bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dicaci dimaki ku batur terjadi masalah pekrek naina kumaha ngan lamun agama dihina Muhammad dihina Quran dihina maka hadir di garda depan itulah ulama ul akhirah rek dicocok usaha saha wae gitu itu ulah ulama teh oh mimiti haram anu haram giliran we ayeuna di amplop bere jabatan jadi loba halam jadi cadel ngomongna teh geus halam halal gitu. Teu maksad sim kuring nyarioskeun kaonan batur banyak ironis kalau ada ulama yang awalnya mengkritik bahwa BPJS itu hukumnya haram gitu ya kan goror kan masuknya haram dinyata karena terkadang menguntungkan terkadang merugi itu kan naon goror tiba-tiba entos dilantik itu berubah BPJS jadi hal sing janten contoh kalau sadayana banyak mana orang mah geus yakin moal kuat menduduki nu karitu teh mana orang mah ka Allah entong hoyong nyuhun ke jabatan nu tinggi orang mah nyuhunkeun katak wah antos cukup itu ketakuan yang paling tinggi derajat yang paling tinggi termasuk orang nyuhunkeun kekayaan Pak Kade harta banda orang mah ka Allah tong nyuhunkeun kaya nyuhunkeun naon cukup orang cukup yang beli mobil cukup yang beli imah cukup yang nyandung eta urang mah tong ribut tong tong wakaf haji Masya Allah banyak itu jadi urang menu penting nyuhunkeun kacukupan cukup mah Pak cukup itu keur teu butuh mah urang teh teu aya tapi keur butuh tak eta pariji cukup teh nya uyan deui kriteria rezeki cukup teh keur teu butuh mah urang teh teu aya disebutna ku batur jalma sederhana eta mah bahkan di bawah garis kemiskinan gitu kan levelna ge tapi ketika urang butuh tah eta cik mending mana daripada enak urang butuh teu butuh aya wae sampai ka bingung duit ka manakeun gitu kan nu paling ironis di naon Pak nu kitu jalmi anu tuang wae ge bang bingung dahar jeung naon ieu aing gitu kan sampai ka mapayan dahar di imah jeung keluarga salah teu ngeunah keneh wae teu aya itu kan hasrat hoyong tuang teh sugan kudu ka anu lesoran tah ieu Pak jalma nu geus kitu atau disiksa ku Allah naudzubillahi min dan cacak-cacak aya tapi meran ya tos kembali Pak jadi urang teh lamun memaknai penafsiran anu kadua makna wasilah itu adalah guru maka kade urang hirup teu keng nyorang
urang kedah gaduh guru ya, termasuk urang guru hoyong paham karena Al-Qur'an kan teu sepelekeun Pak nya. Simkuring nyuhunkeun di dieu terus terang saha nu tacan tiasa baca Al-Qur'an nya urang belajar Iqra sang simkuring nya. Manfaatkeun riungan kieu teh. Simkuring terus terang Pak di Cipajaran tuh ngajar ti mulai TK dugikeun ka ngutus Ramos bos Pak. Simkuring mah naon teu bauan. Naon margina da tujuanna ge khidmat ka masyarakat simkuring Pak. Khidmat ka manusia simkuring. Maka level kumaha pun dihadapi. Usia kumaha pun dihadapi. Demi naon? Demi simkuring hayang jadi khairun nas anfa'uhum linnas. Mudah-mudahan kenging kabarokahan doa ti bara papa sedenanya sim papasihan kesehatan panjang yuswa serta simkuring dipaparin ka istiqomahan ku Allah Subhanahu wa taala. Kitu pa tujuanna. Maka orang sok sanutacan baca Quran nya. Margi naon nu terpenting kieu Pak naon pangna hiji jalma maca Qur'anna kacau wae pahili wae dod jeung so nun jeung ba itu kan. Itu karena can asak dina Iqra hijina. Kojina eta Pak. Jadi pahami urang entong gengsi urang ngaos Iqra. Punten. Wallahi ngaos Iqra itu sama dengan orang baca Al-Qur'an kan yang dibaca Iqra itu kan Al-Qur'an. Dari mulai A sampai huruf I, iya itu kan Al-Qur'an. Ya, merupakan pecahan-pecahan huruf Al-Qur'an. Nah, orang tekenging segan-segan, Pak. Buktosna simkuring benten, Pak. Kapungkur simkuring tahun 2004 ngajar di Sumedang di Situraja. Usia tos 70 tahun rata-rata, Pak. Berhasil alhamdulillah, Pak, ngaos Qur'an. Dinaon tah ku simkuring dibimbing dina Iqra heula. Maki kunci pertama na paham lah Iqra. Margi kadang-kadang aya jamin terus baca Al-Qur'an, cerita terus Al-Qur'an gitu kan. Tapi naon masih keneh pabeli tuai kitu huruf. Sementara kieu Pak punten, kriteria zaman terus maca Quran mah huruf ieu nu dibaca 5 huruf ke depan ke atas paham. Jadi mau taktik tuh. Itu kan enak kabayang Pak. Huruf anu boro-boro huruf anu kalima itu kan. 1 2 3 4 5 huruf nu ieu ge masih keneh bingung gitu kan. Jadi kumaha lancarna punten. Mana kuncina ya pami urang hoyong sukses belajar Al-Qur'an, belajarlah ti Iqra hiji heula. Asakeun ku urang mana a mana punten dina Iqra hiji geuning a ba ba a ba itu kan ngalatih naon kecekat tadi urang supaya urang ulah pahili deui gitu kan. Mana ba jeung mana nun, ba titikna di handap, nun titikna di luhur sehingga orang ke mengenal nun teh mau jadi pabelit Pak dan geus apal Pak tadi ti pertama tak itu kuncinya teh Pak. Maka lamun orang tidak melewati lah Iqra orang kekewe maksakeun baca Quran akhirnya orang Masya Allah itu sampai karena baca Al-Quran anu bares teh padahal saur Kangjeng Nabi ngoningakeun al-mahiru bil Quran ma'as saparotil kiromil baroroh. Orang yang mahir membaca Al-Quran maka kelak kade Pak kumulia-muliana akan disamakan atau disandingkan dengan para malaikat yang mulia-mulia. Masya Allah. Geus lain jeung manusia deui Pak tapi jeung para malaikat anu suci anu diciptakeun ku Allah tina cahaya. Ieu jalmi anu karantos dina pribadina benar-benar mahir baca Al-Quran. Mana semangat terus Pak belajar. Selama orang masih keneh keayaan aya kemampuan, aya usia orang sok manfaatkeun orang belajar Al-Qur'an. Nah, orang termasuk penafsiran kieu, ieu termasuk belajar Al-Qur'an. Tapi pakai dekade teu kenging dikantunkeun orang belajar Al-Qur'an secara ilmu tajwidna. Mudah-mudahan kapain apanya ieu mah karena naon? Karena ibtidaan ka musim guring bentenya moal panjang-panjang tingke mah urang aosna tajwidna urang hartoskeun maknana insyaallah kapan apanya mudah-mudahan sedana paranjang yuswa sehat walafiat aya dina lindungan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rupina kanggo permulaan sakitu banyak apunten bilih aya saur teu kaukur bahasa teu kareka simkuring nada agup cumbulun mun nyembah hapunten kasadayana. Mudah-mudahan ilmu anu tadi diuningakeun sae nama yakin dina Quran sareng hadis cuman buluntara balentor nama eta mah dina kakalirwan simkuring nyuhunkeun dihapunten kasadayana.
Akhirul kalam, orang tutup ku kipat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astagfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.